Sampurasun, mugia rahayu sadayana. Ritus ngarekes adalah upacara permohonan pada leluhur yang dimaknai sebagai ungkapan izin menggunakan ilmu bela diri pencak silat beserta ajarannya. Tradisi budaya ini dilaksanakan di Kampung Langensari, Desa Langensari, Kecamatan Lebang, Kabupaten Bandung Barat. Upacara ngarekes ini bagian dari pewarisan jurus pencak silat di Paguron Macan Tunggal Nagawulung. Inilah adat istiadat Paguron Macan Tunggal Nagawulung yang sudah lazim dan dilaksanakan sampai sekarang. Mengawali ritual dilaksanakan upacara sadupuhun mipit saur ka Gusti Allah neda jembarna ka para karuhun. Selesai berdoa, sesepuh paguron melakukan pemukulan goong tanda upacara sakral dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan Bismillahirrahmanirrahim. Paguron Macan Tunggal Nagawulung resmi ngajadi. Tahapan upacara pertama, sungkeman para pesilat mohon doa restu pada orang tua agar selama belajar pencak silat dimudahkan dan dilancarkan. Tahap kedua, para pesilat memohon sabda guru agar ilmu yang diwariskan memperoleh keberkahan kehidupannya untuk di masa depan para pesilat. Selesai sungkeman, dilanjutkan pemberian nasi tumpeng doa keselamatan yang diberikan oleh pinisepuh paguron. Nyaeta ka ibuna anjeunna sing janten murang kali anu soleh, sing janten murang kali anu solehah. Mudah-mudahan Ibu Caca nyaeta mimpin murang kali di cicilan ieu anjeunna sing aya dina karidoan, sing aya dina kaikhlasan. Mudah-mudahan anjeunna nya beunang ibadah, hitung-hitung ibadah anu teu karaos. Jalankan waktu anu lima naon? Salat. Can cantumkeun hate urang teh sing bener, sing ikhlas. Ulah loba ka itu ka dieu. Mah benar lamun luak reok mah. Kade ka eta kitu kade urang sing bisa gotong royong boh jeung tatangga. Urang jeung tatangga utamakeun jeung keluarga. Gotong royong berapa? Tah kitu ti abahnya mau apa yang lebar ayeuna bade bapak-bapak bade aya anu bade diserahkeun. Akhir dari kegiatan ini yaitu penampilan pencak silat para pesilat. Demikian video ini, semoga menjadi ilmu pengetahuan. Terima kasih atas perhatiannya. Produksi Karimaca TV.